Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fadzkuruni adzkurukum waskuruli wala takfurun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukrata wa asila. Walladzi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adza lahum ajran karima. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alamatu hubbillah hubbu dzikrillah wa alamatu bughdillah bughdu dzikrillah. Wa qala ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi. Amma ba'du. Hadratul muhtaromin ashabal fadilah, para pemangku manaqib, khotaman, halaqoh, riyadhah, sesepuh LDTQN, anu parantos ngadugikeun kangge kaperyogian, kaperyogian para ikhwan wal akhwat sareng wejanganna al-mukarromin, al-mukarrom, rengrengan GMPS, al-mukarrom, anu parantos nertibkeun ieu acara, anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih tawasul mangkobah, wa bil aula sahibul bait sahibul hajat, kersana Bapak Haji Onomi Biwahi Bu Hajah, kali keluarga, atuh ikhwan akhwat, ikhwan di Pali Bandung, Bapak Haji Tatang, Bapak Haji Cecep, miwah reng-rengan anak sadayana, kumum sadayana nu hadir di haplah mubarokah. Mudah-mudahan makosid sadayana aya dina pangobul Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing dibarokahkeun yuswa sadayana, dibarokahkeun rezekina, barokahkeun sehatna, dibarokahkeun amalna kalayan amal anu saleh salihah, amal anu janten cukang lantaran wasilah barokah salamet dunia jeung akhiratna. Mudah-mudahan kalayan barokah taat ibadah syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kalaresan anu tirang sehatna, tireng-rengan ikhwan mudah-mudahan disehatkeun deui sabiar di hari. Putrana Mang Herman, kersana Mang Agusti Solokan Jeruk di mobil, ya mudah-mudahan yang ada manusia biara biari kelas anu sanes-sanes Mang Adi Idro di namana, mudah-mudahan ayah di napa mobil Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum maqsidana wa hawajana min umuri dunya wal akhirah bi mujizatil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim, Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Ihwan akhwat, urang alhamdulillah wa syukur wa ni'matillah kenging pangresana Allah, irodah Allah dipaparinkeun kalimah mantena jenengan mantena dihaturkeun ku mangrupi karunia padol sareng ridho rahmat anjeunna dihaturkeun kana lisan urang sekaligus dihaturkeun kana kalbu urang eta pamili tapakuran urang luar biasa teu aya bandingna. Mudah-mudahan Allah teras ngadugikeun urang dugi ka ngahumadepkeun urang ti kawit di dunia ieu dugi ka yaumal jaza yaumal mahsyar ke tetep ku Allah dihaturkeun ka diri urang sadayana. Sehingga urang hirup di alam dunia tetep na kalimatu haqqin 'alaiha nahya. Kalimah hak la ilaha illallah. Nah kalimah eta urang hirup. Hoyong didinya urang hirup. Keur bingung keur bunga, keur taat keur maksiat ari didinya mah insyaallah ngabuktikeun kahambaan. Naon maksudna? Keur taat keur maksiat, keur taat teu jumawa teu umaku sumujud muka Allah nyalila. Keur maksiat ge teu pundung, teu putus asa, tetep da aya dina manah nyangkar yen iman ka Allah nu maha gaduh sagala-galana. Tetep we teu lesot dina roja ka Allah. Maka mudah-mudahan hirup urang aya dina naungan eta. Amin. Amin. Wa alaiha namut jeung karena la ilaha illallah urang maot. Berarti maksudna dina ridho, dina ampunan, dina rahmat mantena. Sabab ku anjeuna jeung di anjeuna ka anjeuna sagala-galana. Jadi kalimat tu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namu. Wa biha jeung ku la ilaha illallah mudah-mudahan urang sadayana nubas nyaeta urang ke dibangkitkeun. Wabihan dibangkitkan ku la ilaha illallah nyarengan bapa nyarengan ibu dina rahmat ridho fadl anjeuna insyaallah izin Allah insyaallah kersa Allah minal amin tirengrengan jalma anu sejahtera. Amin. Anu aman, anu selamat, tada teuing bahagia. Moal kapeser ku triliunan dolar lamun rekekeuh peuteukeuh hayang maju ka Allah ku salian ti Allah. Moal kapeser ku naon wae perkara salian ti Allah. Satungkeubing langit satangkaraking jagat urang rek ngasolkeun diri ku hebatna kahebatan anu luar ti Allah. Teu aya naon-naon. Tapi ari dongkap ka Allah, majeng ka Allah ku rahmat jeung ku padolna, maka pidau mantena nyalira dina surah Yunus, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Ucapkeun ku anjeun Muhammad, ucapkeun ku anjeun umat anu mutabaah ka Muhammad, bi fadlillah kalayan padol Allah, bi fadlillahi wa rahmatihi sareng rahmat Allah anjeun dikir, anjeun salat, anjeun puasa, anjeun ibadah haji, anjeun perilaku sae saur agama Allah kalayan padol jeung rahmat Gusti Allah. Pabidalika ku ayana padol jeung rahmat anjeun eta palyaprohu sing baruna anjeun tangkap dongkap rasa urang ieu teh padol Allah ngariung di dieu teh ti Bandung ti Paligau cabudeureunana kasepuhan ti LDTQ-na anu parantos ngadugikeun rupi-rupi ka periogianna
GMPS na sadayana ihwan wal ahwat ngempel sungguh lamun sanes karena pail Allah anu dicanangku ridho jeung rahmatna tidak akan bertemu dan berkumpul di tempat yang mulia ini. Paliaprohu sing baruna huwa khairu mimma yajma'un karena aripadol Allah eta rahmat Allah eta leuwih hebat daripada naon-naon dikumpulkeun ku anjeun kumpulkeunna mamang. Rek ngahiji manusia jeung jin ngumpulkeun hayang mendapat keselamatan tapi Allah menentukan kecelakaan. Rek ngumpulkeun manusia jeung jin sakumna kabeh daratan lautan udara ngahiji sangkan manusia cilaka ari Allah nyalametkeun mah tetep moal bisa cilaka. Mudah-mudahan eta anu disodorkeun ku hamba ka Allah tetep yakin dina mana urang. Nya eta tegasna bihaki la ilaha illallah. Eta contoh iman Abu Bakar diparentah dikersakeun, contoh iman Abu Jahal diparentah teu dikersakeun, contoh dikir ikhwan ahwat diparentah dikersakeun, contoh dikir jalma nu dilaknat diparentah teu dikersakeun. Alhamdulillah kumaha rupi rahmat ridho Allah luar biasa dikir teh perintah Allah sabaraha ayat dina Al-Qur'an sabaraha ratus ribu hadis dina tentang hadis bahkan sakumna ilmu Allah berbagai disiplin ilmu setiap akademisi ilmu ujungnya buahnya natijahna sur ilmu pasantren mah tetep karena dikrullah bapak dihaturkeun ibu dihaturan mudah-mudahan urang izin Allahna kersa Allahna mudah-mudahan urang dipangsiunkeun tina dikir amin tong dipangsiunkeun mudah-mudahan ku Allah ditetepkeun dina salira urang. Contoh kafir Abu Bakar teu diparentah teu dikersakeun, contoh kafir Abu Jahal teu diparentah dikersakeun. Ah naon lamun hate urang di dinya bakal muncul antara khauf jeung roja dina diri urang. Ari khauf mah lamun urang keur salat, lamun urang keur puasa, lamun urang keur dikir nu diucapkeun, anger wae rasa sieun sok teu ditentukeun ku padol jeung rahmat Allah. Sok sieun dina akhirna suul khatimah, sok sieun urang teu kenging dina ridho rahmat Allah padahal dikir eta teh ciri ridho rahmat Gusti tapi jalma sok aya muncul di roja najang keur maksiat urangna jauh tina syariat nu ditangtukeunana sok ngurumuy hate rasa resep ka Allahna tuluy datang ka Allah bari rumah sadiri hamba kenging kucuran berkah karunia Allah sabara puluh maksiat jeung dosana ari Allah nu ngagaduhanana rek ngahampura nyalametkeunana moal aya hiji makhluk nu bisa demo intervensina anger we salamat resep ka Allah. Resep, jadi terputus asa. Kadinya lain berarti kedah maksiat. Jadi terputus asa. Mayung ka Allah. Saimbang we antara roja jeung hob. Maka itulah kesejatina hamba. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta batu. Hoyong muncul roja di bapak. Hoyong. Keur ngedulna. Bahkan dina tripelesetna. Tapi tetap kurang. Jadi nyaran deui ka Allah kumaha carana lamun urang hoyong muncul roja termasuk urang di mana nuju tebih ka Allah impleng ku bapa ku ibu idza aradta ayyatahalaka
babar rojai di mana karep bapak hoyong terbuka dina jiwa bapak merdeka rasa guliga dina rasa bapak yen naon dibukakeun hoyong dibukakeun pintu roja selalu mengharap menghadap kepada Allah dari bari pinuh ku rasa gembira nikmat pede di hadapan Allah tingali kasayaan Allah tingali kasayaan Allah ku bapa ma minhu ilaika naon anu ditaur anu dipaparinkeun ku Allah ka bapa timimiti urang dilahirkeun ka alam dunya malulu karunia Allah dugi kadanget ayeuna urang malulu karunia Allah bahkan beribu-ribu bahkan berjuta-juta gawe maksiat urang pede we disalametkeun dipikanya aku Allah terang teu diazab teu disiksa ciri dian Allah nuju yakin luar biasa mikanya mika dudukna dina hartos kasayaan Allah nuju aya tandingna roja resep ka Allah tapi kade dina roja eta ulah ngarasa yen diri teh teu boga dosa teu boga dosa teu boga kasalahan da buktina urang mah salamat wae kade maka lamun rek bade emutan ka dinya supados urang muncul khauf ida aronta di mana anjeun karep mimaksa ayyab tahalaka yen Allah ngabukakeun ka anjeun nah babal khaufi nyaeta pintu khauf rasa sieun teh mungku Allah nu maha agung nyalira nu maha gaduh katangtuan maka pashhad maka saksi ku anjeun maka tingali ku anjeun ma minka ilaihi naon anu tos disodorkeun ti anjeun ka Allah ari nu tadi mah pashhad ma minhu ilaika saksi ku anjeun berapa banyakna moal ka etangna kasayaan ti Allah nu diaturkeun ka anjeun lamun hoyong muncul khauf mah maka pashhad ma minka ilaihi naon anu parantos dipasihkeun ti anjeun ka Allah Gusti osok sholat, Gusti osok sholat pohnya ngan hate papalintang sok poho ka Gusti keur sholatna, keur dikirna tapi eta sadayana tetap karunia Allah ngan hate urang kedah muncul boga rasa geuning gawe ti urang daya naon-naon nu maha sagala-galana mah atos we pangaturan ti Allah muncul hop maka tos dua nana saimbang maka Allah bakal nyaimbangkeun antara khauf jeung roja di diri anjeun akhirna eta hamba naik kana keadaan nu dipi ka cinta ku Allah ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun yeuh bageur kanyaho sanyanyana wali-wali Allah keur maranehanna mah teu aya kasieun jeung teu aya kasedih sabada proses sabada diproses ku dirina ngan eta kengingna dugi ka kitu teh ku wasilah ku Allah dihaturkeun ma fataha alaihim ma fataha alaihim baba dzikrihi nya eta dibukakeun ku Allah alaihim kamarantena mudah-mudahan ihwan ahwat sadayana amin naon baba dzikri pintu dzikir ka Allah la ilaha illallah eta kumargi kitu maka pangresa syaihuna wa mursiduna Syekh Ahmad Shoibul Wafa Tajul Arifin dugikakeun ngunggelkeun dina kitabna salah sawios da Miftahus Sudur saking peryogi-peryogi na zikir ka Allah mantena dugikakeun dina nerekabna jiwa mantena kurasa muraqabah musyahadah ka Allah dugikakeun ngahaturkeun pidau mantena pisau mantena fa iza amartuka bisyai ghairihi padrib sabhat wattabi
wattabi az-zikra. Saur anjeun nanya. Lamun téh mah kaula sur pangersa Syekh Ahmad Saibullah Fatajul marentah ka anjeun ihwan ahwat salian ti dikir abaikeun parentah kaulan eta. Tuturkeun we dikir. Diri diri anjeunna sagala-galana tos karena dikrullah. Tidak terikat oleh siapapun makhluk apapun sabab dina hate mantena tos muraqabah. Naon muraqabah? Rasa kumer beukeut maliputan salira mantena. Dugi ka musyahadah nyaksi sagala-galana terlepas di anjeunna nu gaduhna. Dibukukeun ku anjeunna maka karasa manfaatna urang. Kitu. Ieu pidang mantena dugi ka teu dibuka, maka surah anjeunna ilam anna tariqa sayyidina radhiyallahu anhu tariqa dzikr. Sanyanyana tariqa guru urang sadayana mah sayyiduna wa mursiduna Syekh Ahmad Saibul Wafatajul radhiyallahu anhu tariqat dzikri tariqut dzikri tariqa dzikir intina intina eta nu dicanana faqat tariqa dzikri sanes berarti nganggap awon kana sanes dicanak teh hulu wetana nya eta indukna ternyata sabada kene eta maka kacaanak sadayana bade ngabahas ilmu fikihna, bade ngabahas ilmu tauhidna, bade ngabahas ilmu tasawufna, da eta anu neduhkeunana, da eta anu ngadugikeunana, nyaeta zikrullahi akbar. Maka kumargi kitu pidauh mantena papil asma'i ulu ilas sama'i. Pami bapak-bapak ibu sadayana anu dihaturkeun ku mantenna nyaeta zikrullahi akbar teras bapak nyebat jenengan Allah nu maha luhur maka dina nuju nyebat bapak jenengan Allah anu maha luhur maka terangkatlah bapak ilas sama dugi ka derajat samawat samai tingkatan dina hartos langit secara syariat anu sok biasa kabayang secara syariat langit pandangan torikot pandangan hakikot pandangan ma'rifat yaitu derajat ruhani bapak terangkat dugi ka mana khotratus samawat getaran bangsa bangsa langit nyaeta bangsa pirang-pirang malaikat Allah aya di bapak kudikir teh mudah-mudahan walau diaturkeun ka ulang sadayana amin kudikir eta bapa qolbuka ma'a rabbika manah bapa beserta pangeran bapa hate bapa da teu ngabalieur bapa sunuju sasarengan jeung nu gaduhna di mana wae keur kumaha bae tah eta kalimat tuhakin teh. Jadi hirup bapa teh ruhna mah bersama rob bapa. Itulah kalimat tuhakin alaihanah ya. Jadi na kalimah eta bapa hirup teh. Sabab ruh bapa terasa pisah jeung boga bapa. Nah, di mana wae maka terus bertaburan padol karunia Allah. Tos makna ma'rifatnya. Sadayana didinya. Warabbuka ma'aka sareng pangeran bapa sareng bapa. Masa sareng di dia sanes berarti nyamikeun antara makhluk jeung makhluknya. Dari sareng Allah mah eta mah sifat Allah mah maha mukhalafatul lawadisi ari urang mah wujud ge wujud ari di ayana ge diayakeun ngan ieu bidairatil lisan wal akli dina pak dipandang daerah lisan jeung akal. Ngan tos we ku bahasa rasa bapa. Wa rabbuka ma'aka jeung pangeran bapa jeung bapa palaisa baidan anu teu jauh ti bapa. Palaisa baidan anka teu jauh ti bapa. Bapa ti Tarogong, bapa ti Samarang dongkap ka dieu. Naon ka dieu?
Da Allah ngaliputan di mana-mana sudut letak dan ikhtiar yang akan diberikan kepada bapak. Tapi yang substansi nama sudah bersama bapak. Mual kaluar sanajan bapak rek ngaler hidul ngulon ngetan ge aritos nyancem mah di dieu. Da Allah mah pemilik ruang jeung waktu. Ngan bapak ngaler ngidul hotaman manakiban jeung sabangsana teh eta mah ikhtiarna. Maka syariat pitorikot. Jadi dina torikot pun ada syariat. Nyareat bapak manakiban, nyareat bapak khotaman, nyareat bapak dikir ka Allah, nyareat bapak berdaya, berupaya hoyong kengi naungan gusti Allah. Eta maka ada syariat pitorikot, ada syariat pisariat, ada syariat pitorikot, ada syariat pilhakikot, ada syariat pilmakrifat. Ah, mudah-mudahan kacara sadayana. Amin. Nyareat dina syariat, nyareat dina thariqah, nyareat dina hakikat, nyareat dina ma'rifah. Dua nana ieu sadayana nu opatan mudah-mudahan kacara. Palaisa baidan anka anu teu jauh ti bapa. Yuqarribuka ilaihi ngade eta dikir anu dibaca ku bapa jeung nu diingetkeun ku bapa teh yuqarribuka ngadeukeutkeun bapa. Kasaha ngadeukeutkeun surat tadi geus puguh marengan bapa. Muhun ngadeukeutkeun ku dikir eta teh ngadeukeutkeun bapa kana boga bapa. Yuqarribuka ilaihi ngadeukeutkeun bapa ka Gusti ku Allah. Hakekatna lain ku urang. Ngan syariatna mah urang dina makom syariat ikhtiar dina thariqatna bapa damel ilah. Ngan ku Allah bapa teh dianturkeun. Dideukeutkeun ka adat nu maha deukeut. Cik bahasa tos. Yuqarribuka ilaihi wa yu'arribuka jeung ngamakrifatkeun bapa ku dikir teh ka Gusti. Wa yu'arribuka jeung ngamakrifatkeun bapa bihi ku dikirna bapa ka Gusti Allah. Hakikatna mah dikirna Allah nyarengan bapa. Amin. Eta tos aya syariatnya bahasana aya hakikat. Jadi ngarah teu bingung. Eta. Wa man arafallaha arafal hikmata lamun saha wae jalma waman jeung saha bae arafal ma'rifat Allah ka Gusti Allah arafal hikmata mesti manehna mengenal hikmah hikmah di balik ieu sadayana arafal Allah arafal hikmata kunaon teu acan wae ka penak teu acan ka buka di antawisna karena mungkin urang teu acan uningna adab-adaban kitu. Ah, di antawisna buka aina Anwarul Qudsiyah. Adab dikir teh kumaha akan? Adab zikri ari adabna dikir teh adab dikri. Nya eta wa amma bayanu adab dikri wa bayanu samratit talqin paklam ya ahi uningakeun. Hei dulur, anna kulla ibadatin khalat anil azabi fahiya qalilatul jadwi. Sanya-nya setiap ibadah khalat anil azabi anu kosong tina adab fahiya mangka eta ibadah qalilatul jadwi saeutik manfaatna. Kumaha ari adabna teh kieu adab teh maksadna teh maksad dina hakikat thariqat mah ari adab dina dikir teh nya eta naon al-qurbu min hadratillahi khas al-qurbu min hadratillahi al-khas oh. Nyaeta jiwa bapa kolbun bapa sakumaha nu tadi yuqarribuka wa yu'arribuka jadi al-qurbu kumerem ruh jiwa bapa ngarasa kenaun min hadratillahi tina kehadiran eksistensi akbariyah Allah rahmaniyah Allah rahimiyah Allah jadi gerak jeung calik urang bahkan keur dikir urang boga rasa hate teh ningali kana yeun ieu sagala teh pamolah mantenna annal fa'ila al-haqiqiyah huwallahu ta'ala. Eta adab. Sanya-nya na
anu mindamel secara hakikat nama dikir jeng pohona bapak oge, bahkan hateku merebna bapak ka Allah, anu rasa muncul sok rindu resep nyaliara karena jiwa latifah terpenuh tuluy ngalireh ye sadayana teh pamolah Allah, aktivitas Allah anu maha sampurna, damalna Allah dina diri, boga rasa lain damal urang, lain kuat urang, lain hebat urang. Maka dina proses dikir nuju tos tigiteuleum kieu mah kade ulah ngaku-ngaku boga waktu geus 10 taun 20 taun kuring lila dikir. Maka kuring geus berjasa dieu teman-teman Ikhwan Akhwat. Kuayana sakitu kuring maka berjuang ka ditu ka dieu teh ku hebatna dikir kaula. Ku hebatna perjuangan kaula nol Pak lamun kitu. Lamun kitu berarti di aku diri dipayungin Allah ku hebatna diri malepi. Pashad ma minka ilaihi saksi tempo kuduri anjeun tatkala anjeun hayang memproklamirkan diri anjeun hebat bisa berjuang sekian puluh tahun ataupun sekian tahun boga rasa diri hebat diri secara syariatna dipropagandakan ka umat ka ikhwan ka ahwat ka muslimin muslimat hakikatna anjeun atanapi urang tatkala keur ngarasakeun bahasa kitu, keur ngobrolkeun bahasa kitu, jadi urang memunculkan pengakuan. Memunculkan pengakuan amal nu urang, hebat nu urang, perjuangan urang. Bapak ibu angkat ka dieu, abdi titasik ka dieu, ngaler ngulon. Ngaler ngulon. Netan ngulon kabehanana izin Allah kersaning Allah la ilaha illallah. Ulah aya ngaku di alam kakekatna kuduna mah nuhun ka Allah sabab urang hirupna ge jeung elingna sehatna malulu sadayana karena karunia kersa anjeuna la ilaha illallah. So sadayana aku moal aya naon-naon tapi lamun diteuleumkeun ieu rasa milik anjeuna terus bapa dikir ka anjeuna nepi kakeun bapa dibuka pintu taubat ku Allah. Bakal bapak tiasa tobat, bapak tiasa toat, mana nu bakal ngasurgakeun bapak? Ku tobatna bapak, ku toatna bapak. Bageur syariat mah mangga wae. Ngan ulah kamalinaan, ulah tembus kana hakikat, ulah tembus kana hakikat teh ulah tembus kana ruh jiwa bapak. Ulah boga rasa yen hebatna bapak dina tobat. Tobat toat takwa kabeh makhluk Allah nu dipaparinkeun ka hambana atuh teu layak bapa nyandar kasalian Allah la ilaha illallah. Iya dina biasa umum mah ayo tobat atuh maneh tobat mangga bae tapi na hakikat mah entos teu aya matak moal aya hoyong aku naon bae nu perkara aya dina diri sabab isin kunu bogana isin kunu maparinna contoh bapa ulin ka terminal atanapi ka pinggir bumi jalma anu kagungan mobil Alphard tuluy bapa nebeng ngetren di naon dipoto di dinya tuluy ngareneng bapa dinasir bapak kesalin sebenarnya dari kue aku dan kabatur mata aku dinyata komen itu wah hebat tuh mobil mana hebat itu tuh ah nyangut kan tujuan bapak teh salit-salit tuh lu tah kukitu nage bapak teh rada teh boga kaera lu apa lu man bogaan di posting gitu laras komo lamun bapak nyebutkan bari eta di usapan Alphard itu ngaku inilah aku beli baru 2 bulan dan sebagainya padahal lain lu bapak cacak-cacak diizinkan baiknya kuno boga nah itu ah era wereng aku ngaku terus pengulai nu urang laras
aku margi gitu tah ieu dikir keur ngabersihkeun eta sadayana. Tatkala teu aya perasaan hebat na diri, kuat na diri, lam yarauna li angkusihim, teu lempau kana hebat na diri, kuat na diri, maka itu jalma sudah ada di sisinya dalam detik dan menit itu. Mudah-mudahan kalau dia. Nah, eta mah dina lautan ma'rifatnya di lebetna dina jiwa. Dina jiwa. Satu kali detak jantung bapa beserta hati rasa itu musyahadah ka Allah, maka tuwajib sakola ini. Bapa teh dibandingkeun jeung ibadah jin jeung manusia ge masih kena unggul bapa. Ibadah jin jeung manusia sakumaha? Iya sabun ya dihijikeun. Sabab eta teh jiwa getar jiwa anu ku Allah dihaturkeun aya dina jiwa Abu Bakar Siddiq. Terasa di para sahabat di anu. Maka lamun teh amal ditimbang amal Abu Bakar Siddiq jeung sakabeh makhluk jin jeung manusia tangtu unggul Abu Bakar Siddiq. Padahal Abu Bakar Siddiq teu unggulan dina hal saumna. Biasa sami-sami sareng para sahabat nusane. Teu unggulan dina hal tahajudna. Sami, tapi ada sesuatu yang bergetar dina jiwana. Kekuatan fi'lul qalbi ma'rifatullah. Kekuatan dina hatena ma'rifat ka Gusti. Dikuati dikirlah aku kekuatan dikir ka Gusti Allah. La ilaha illallah. Eta bageur sok kana mah kembangkeun ku bapa sadayana kumaha. Minimal kan tos gaduh mah nya, gaduh pangeuran kitu bisi urang kieu teh kitu teh rinyeg deui era. Ih, rek naha. Maka ku pangeresa abah dihaturkeun ka bapa ibu sadayana keur nu bodoh, keur nu pinter, keur pejabat, keur rakyat, keur nu kaya, keur nu miskin. Sadayana warat rame dakanya pangeresa da mandangna secara ma'rifat ilahi antama suri waridhoka maqlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Eta ek sehebat apapun ilmu na ulah digenti eta ek sehebat kekayaan na ulah dirobah tetep ilahi antama suri. Duh Gusti salira anu dituju ku abi. Memang salira anu dituju tah eta proses teh kan urang teh gampil nyarioskeun mah, tapi ngarasakeun dina jiwa itu waduh seperti urang melak pare atawa melak cabe. Nu dipelak mah da cabe ku urang teh, nu dipelak mah pare. Nah ari jadi miheulan teh jukut. Leres. Sok aya kitu nya. Di sematan sok aya istirahat tanur. Enon ngaramet, ngaramet keur ngabersihan eta sawah. Urangnya kudu ngaramet, ngalangkungan hotaman, ngaramet nanti itu, ngalangkungan riado, ngalangkungan manakiban, ngarametan itu bisi luar jalan itu kamali. Maka ku aya nesak itu di samping ngaramet kudu aya ahli dina eta ngaramet sadaya. Sabab urang kedah aya dulu kedah ditaroskeun bisi ieu salah. Nyaliwang maka pas'al ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli ilmu lamun anjeun teu apal. Saur dina umum tafsiranana ahla zikri ilmu. Lamun bari dihartoskeun langsung tobol secara toriko, tanyakeun ka ahli zikir lamun anjeun teu apal mangga. Tanyakeun ka ahli ma'rifat lamun anjeun teu apal mangga. Kitu teras, maka teras kedah aya selama-lamanya. In kuntum latah lah. Sabab caket kabina-bina nu ngagodana nyaeta nafsu jeung syaiton. Sabab ari nafsu mah gawena salilana nitahna kana salah. Innan nafsa la amaratum bisuti. Saenyana nafsu sapapaosna ngadorong marintahna kana awon bisuti kana maksiat. Bisuki karena sesat, bisuki karena anu dilarang Gusti Allah. Dihaki la ilaha illallah. Eta penolong hak la ilaha illallah, kebenaran la ilaha illallah. Kului bapa dikir make adab, maka hakikatna bapa lamun keur dikir teh nyaeta naon. Lamun bapa keur dikir terus teh berarti hakikatna bapa teh
nuju naon nuju wa mujalasatuhu piha nuju mujalasah dina eta dikir bersama namu lamun bahasa lugot togmol nama secara hartos lapad nama namu bapak ka Gusti Allah tapi di dia bersama merasa bercengkrama kadat alumaha gaduh sagala-galanya nah di dinya maka qala Allah taala midahu Allah subhanahu wa taala dina salah sawiyos hadis kunci ana jalisun kaula datang nyemah lainnya bahasa eta bahasana kirang pas kadana kumaha kaula datang ku rahmat ku ridho wa ana jalisun man dzakaroni kajalma eling ka kaula nukir mikir ka kaula yakni nu dimaksudna jalisun atawa eling ka kaula teh nyaeta naon nu dimaksudna teh dzakaroni elingna ka kaula teh alawat hihil azabi wal huduri netepan dina dikirna bapak ka Allah teh dina di atas ngagungkeun azab sareng hadir hate merasa aktif ningali rasa pamolahna damelna Allah nu diaturkeun ka bapak sadaya insyaallah lah karekan bihaqi la ilaha illallah eta bagi dirinya sadayana tos dugi we ka dirinya sadayana raos anu eta berarti eta hamba nuju diangkat darajatna ku Allah disebutkeun we sur Imam Ghazali mah nuju ditarokikeun ditingkatkeun nah teras ditingkatkeun sarang lamun dina bahasa syariat nama dina bahasa syariat dina torikot ya. Wa ajma'u sarang parantos rempu parantos ijma parantos sepakat nah, para ulama sufi ala annal fatha sanyanyana kana terbukana kana yen terbukana dikir bapak awurod bapak dina makom syariat dina torikotnya nyareat dina torikot sepakat para ulama saenyana keterbukaanana bapak dina nuju kumerep ka Allah pilaili dina waktu suni akrobu minhu pinahari leuwih dekat dibanding deketna bapak waktu beurang eta mah dina ruang jeung waktu dina makom syariat nyariat dina torikot aritos dina hakikotna teu katutup ku ruang jeung waktu ngan proses kami muntab numung tadi pangten proses diikhtiaran ku bapak peuti sok aya bentenna kan dina keteduhanana dina kaya tah eta teh saur para ulama sufi ge sami di dieu nya eta annal fatha sanyanyana terbuka jiwa bapak kana kumareb ka Allah teh pilaili dina waktos penting akrabu leuwih deukeut minhu tinimang terbukana bapa pinahari dina waktos beurang proses pertama wa qalu sareng para tasadauh deui para ulama sufi kullu man lam yadhkurillaha min ghurubis samsi ila sabahi fi majlisi wahid setiap jalma anu henteu eling ka Allah tikawit naon guru bisamsi nyaeta ti waktos magrib merenya lamun di waktos ke dihartoskeun ku urang mah ti waktos guru bisamsi tenggelamna matahari ila sabahi nepi ka subuh di hiji majlis anu sok biasa bapa di ange wirid di dieu Pak Haji Tono di bumi Pak Haji Tono bapa di bumi masing-masing tapi bahasa bapa sok ngabiasakeun di bumi atanapi di masjid bapa teh rada dina waktu saeta mah
teu aya, tah teu aya na karena darurat atawa nepi karena aman-aman saja. Ah, keur jalmi anu suluk mah dititenan eta teh. Bargi dititenan cupados engal engke ka tambal deui. Maksudna lamun henteu teras karena tanpa udur, tanpa alasan, lamun sirup bahasa syariatna, ma'ada waktu sholat, palayaji uminhu syait, pit torik. Jadi bapak itu akan memberikan apa-apa dalam torikot. Dalam arti, kareksa poe, misal, hari abimah, ya, loba poho daripada eling. Mudah-mudahan, walau dihaturkan eling. Nah, amin. Loba malas dibanding su. Kuaila sakitu iya penjelasan ge mudah-mudahan janten pangeling-eling ka diri abi bapak ibu sadayana sakitu tos di antawisna dampak positifna dikir ka Allah wa ajma'u sareng parantos sepakat para ulama sufi ala anna dzikra idza tamakkana minal qalbi idza tamakkana ida tamakana an itu apa min teka tingali minal kolbi min mangga sami kene harap jar an mangga harap jar kene minal kolbi parantos sepakat para ulama-ulama tasawuf sanyanyana dikir dimana gestu metep dina hate bapak gitulah dina hate ibu dikir bapak gestu metep gestu goncang gesrek menuju kana integritas sejatina jiwa anu dakirin jalma-jalma anu dikir ka Allah maka soro syaiton yasro jadi syaiton anu rek ngagoda bapa maka jadi syaiton syaiton tireng-rengan jin termasuk syaiton tireng-rengan manusia ngan di dieu mah lada ageungna ka maksud tujuanna kana syaiton minal jin tina reng-rengan setan tina golongan jin. Jadi syaiton yasra'u kalenger. Kalenger tak berdaya kasurupan lamun bahasa umumna. Sabab rek ngadeukeutan jalman dikir maka yasra'u kalenger. Ngalempreh. Ripuh entos teu tiasa berdaya. Idza zana minaz zakir di mana deukeut jeung jelema anu dikir. Jadi ulah ka manusia wae nyangka loba nu kasurupan kalenger kunaon ieu di mana ulin karuyuk mana kitu wae kan urang padahal golongan itu ge rame loba nu guyur tiba-tiba aya hiji kelompok gonyelong di dinya kunaon si pulan cik bangsa jin teh ieu ditanya ka ketua kunaon eta si pulan matak ngalenger kitu mata kasurupan gitu eta nyaketan jalmi anu nuju dikir maksa ngadeukeutanana langsung ngalangereng teu acan dugi ka dinya bapak dikirna dikir teu acan langsung begitu deket syaiton langsung ngalangereng tapi lami-lami bapak walaupun kaadaanana kadang-kadang tebih tina kautamian tapi tetap bapak ulah bosen dikirna babacaanana akhirna panas ka dituna manehanna panas teu kuat. Ah mudah-mudahan mae urang disalametkeun. Amin. Eta golongan jin syaiton. Atanami syaiton minal jin. Berat mana gogoda jin, syaiton tireng-rengan jin jeung syaiton tireng-rengan manusia, Pak? Lamun datang ka bapak, datang ka ibu, datang ka abi, godaan syaiton tireng-rengan jin jeung syaiton tireng-rengan manusia, berat mana ngalawanna? Berat tireng-rengan manusia apa? Ari urang sok ka jinkeun ngumpul kabeh. Berat sabab ari reng-rengan anjeun mah babarengan jeung urang. Babariun ngarengkasna batur teh. Apaleun lemahna jeung sagala-galana. Jadi cara mencelakakannya jeung cara menghanyutkanana urang kana kagodana teh babari sabab teorina lebih pinter. Keneh nu deukeut jeung bapa nyaeta tireng-rengan syaiton manusia. Atah mudah-mudahan we salamet urang mah tina dua eta gogoda. Amin. Mudah-mudahan salamet. Eta panginten. Di mana deukeut
Saiton jin kajal manu dikir maka eta saiton jin nu ngalengkerek lamun jalma nu ngadeketan setan bari jalma poho ka Allahna eta jalma nu kalenger kasurupanana maka power dikir gunakan dimanapun anda berada. Kumana dikirna? Dikir hate hirup di mana wae. Nah, sok loba nu kasurupan teu cocok jeung sakumaha pengetahuan. Naon-naon ieu jalma jadi kieu jeung kieuna? Eta jalma keur kalenger ku saiton jinna. Nahiji dina darahna nu teu karasa ku manehna padahal geus congcologona mangaruhan diri sangkan milu ka saitona naudzubillahi min pemimpinan Allah kumaha summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samailihim setan kan ngancam salirana mual pangsiun ngagoda manusia kaula rek datang ka hareup ka tukang ka katuhu ka kencang terus apa dikir eta teh hancurkeun manehanana akhlaqtun nasa bidunubi akhlaqtun nasa bidunubi kaula ngahancurkeun manusia ku pirang-pirang dosa tapi manusia geus hancurkeun kaula cik setan jin teh wa akhlaquni ya Muhammad kitu setan blak-blakan ka Kanjeng Nabi. Tapi manusia ngahancurkeun kaula deui. Kunaon ngahancurkeun manusia ngahancurkeun anjeun? Hei iblis, setan. Cik iblis nyaeta wa ahlakuni bila ilaha illallah. Kula ilaha illallah. Wal istighfar jeung istighfar. Ya alhamdulillah urang kumuru agung urang sadayana sayyiduna wa mursiduna Syekh Ahmad Soibul Wafatul Arifin radhiyallahu anhu dipasihkeun astagfirullahal ghafurur sabar wangsulan tilu wangsulan teras narik la ilaha illallah itu tapi loba urang kakepuk insyaallah ngamalkeun ngamalkeun. Bapak ngamalkeun mah keur nu bodo. Teu naliti can patinaliti ieu mana ieu godaan setan, mana godaan setan jin, mana godaan setan manusia. Can pati kahapaham kitu nah ieu teh pikirakeun nah ieu teh pibagjal kumaha. Anu loba nu serba bingung kan. Kieu tuluy kitu, kieu teh kitu teh. Tuluy bapak amalkeun dikir. La ilaha. Dia yang mengotomatiskan. Dia yang mensiasat, dia yang maha tahu segala-galanya. Allah, padahal Bapak tidak tahu, Bapak sedang berjalan ke arah kesesatan, tapi Bapak terus berjalan mengingat Allah. Insya Allah, akhirnya Allah membelokkan dan meluruskan lagi kepada jalan yang sesuai perintah Allah. Amin. Itulah untungnya dikir. La ilaha illallah. Kumargi itu pertama nikmati, syukuri bahwa Allah parantos maparinkeun kalimatna. Nu diucapkan jeung nu diingetkeun, nu kadua teras muhasabah, evaluasi diri urang, sejauh mana urang dikir ka Allah. Nah loba mana penting tadi, berang tadi, eling jeung poho, teras ngamuhasabah. Yang ketiga, mujahadah sungguh-sungguh. Insya Allah dengan mujahadah Bapak, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jalma-jalma nu bener-bener sungguh-sungguh menuju jalan kaula saur Allah, kaula ge bener-bener nuduhkeun jalan-jalan menuju kaula. Geus mujahadah tuluy bapa eusi kumuraqabah. Gawe dekat bersama Allah, geus muraqabah ku Allah bakal dihaturkeun musyahadah. Amin. Geus dihaturkeun musyahadah, Allah bakal ngahaturkeun deui mukasabah terbuka. Anu batur teu apal ku Allah Bapa diapalkeun diuninga dipaparin uninga eta mukasapa si fulan macan apaleun si fulan mah apaleun mukasapa ku Allah lamun cik batur gaib ngaranna tapi keur hamba nu dimukasapakeun geus teu pisah mana gaib mana dohir dan gaib jeung dohirna nampak nyata bener ayana bahkan surseh ayali Abu Hali
suruh Syekh Ali Abu Ali atau Nabi Abu Ali Haji Wali Allah bahkan Sultan anu ayah di Sungai Penyengat Kepri Kepulauan Riau dina 12 gurindam di tetelaku dina salah satu nu 12 gurindam dicarioskeun ku anjeunna. Akhirat terlalu nyata bagi orang yang masuk wilayah hakikat. Nu geus paham dina hakikat akhirat terlalu nyata tah nu kitu tos dibuka ku Allah. Terbuka. Ngan ulah buka tujuan hayang apal rahasia batur. Ku ilmu ieu ku aurat dia jadi bapak atuh dikolaborasi lamun kitu mah tujuan makrifat kalah dihikmahkeun tapi maaf lain hikmah makrifat ieu maksudna hikmah misalnya per paranormalan misalnya jadi kalah hayang nyaho rahasia batur ek naon kacape-cape nyate cape batur apa sagala rahasia batur lah cape maka para aulia Allah kamuliaan anu dimuliakeun ku Allah teh Allah ngaturkeun inkisab terbuka hijab alam ghoyabah terbuka ya Allah digenggam ku marantena rahasia etnaon hayang lempo rupa jin etnaon kacape-cape hayang lempo rupa iblis genderuwo jeung ulah eta alam eta dibukakeun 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 alam mugayabah para malaikat dibukakeun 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 sifat ma'ani akhirna ku Allah dugikakeun dibukakeun sifat ma'ani anu tujuh kaditulah teras dibukakeun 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 tapi jalmi anu leres teras menuju Allah tidak terjebak dengan itu semua tetapi ama maka rebaka payuneun anjeun pangeran anjeun tuluy bager urang dilating di res area teh tuluy leumpang menuju Allah bikasbil hujbi annaini wa raf'il baini min baini wa tumsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kulantaran kabuka hijab naikna sagala sabab teu aya deui kumaha caang padangku cahaya dak Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta bageur di dinya tos puncakna anu dituju ku urang mung anjeunna nyalira mudah-mudahan Allah ngaistiqomahkeun urang sadaya sehingga berbuah akhlakul karimah amin sehingga nyandak barokah dina sagala tindakan urang gerak jeung cari urang ibadah mah doh weur mah doh urang dina kasab urang perjuangan urang dohir jeung batin urang kadituna mah bangsa agama jeung negara urang mengikuti dan memberikan berkontribusi memberikan yang terbaik untuk bangsa agama dan negara kemenangan keagungan kemahabenaran Allah yang maha sempurna la ilaha illallah karena akhlak bakal di dinya aya ari geus akhlak di dinya aya nama suhdul kasroh bil wahdah suhdul wahdah bil kasroh lalaju loba dina hiji lalaju hiji dina loba jadi henteu cengeng teu berwit jeung teu loba goreng sangka nu lain-lain tapi cengeng akhlak ma'rifat ka Allah dina hateku merebung ka Allah tapi berinteraksi berekspresi mata mawa manfaat maslahat keur dirina keur agamana keur nagarana keur bangsana menjadi uswatun hasanah suri tauladan sabab eta dikir akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya eta lintas segala perkara Pak tos dirinya madina lautan mudah-mudahan hayu ikhwan ahwat dimanapun kita berada mari sama-sama
kokohkan niat kita, tujuan kita, sebagaimana yang telah diberikan oleh Syaikhul Mursyid Ilahi Anta Maksudi Waridhoka Maqlubi Akhli Mahabbataka Wama Ribataka. Insya Allah merdeka hati kita, aman nyaman hati kita, karena tidak diribetkan, tidak disibukkan dengan selain Allah. Tatkala hati sudah masuk menghadap kepada selain Allah, di sana akan ada kekecewaan, di sana akan ada ketergelinciran, di sana akan ada kekacauan, di sana akan ada kegelisahan, karena yang kita harapkan sama tidak memiliki apa-apa, hanya pemiliknya dan penentunya, Dia sendiri yang maha segala-galanya, Allah. Maka tatkala orang telah mendapatkan la ilaha, pada hakikatnya dia telah mendapatkan segala-galanya. Maka tatkala orang meninggalkan setelah dia dapat, berarti dia meninggalkan segala-galanya. Kekecewaan dan penyesalan yang tak ada hentinya dan tak ada batasannya. Kalau meninggalkan kalimah yang maha benar, yang maha agung, yang maha sempurna. Mudah-mudahan abi jeung bapa ku Allah ditetepkeun di dunya di akhirat. Amin. Kalimah agungna la ilaha illallah. Kirang lambung hapunten ka suhun, hapunten ka sadayana, mangabdi barokah. Kana acara nu salama pibados rame tos ngabuka tentang kitab Anwarul Qudsiyah, ieu kitabna tos dihartoskeun kitab Miftah Sudur, ieu hikam. Ieu duanana paparin ti pangaresa. Mudah-mudahan barokah ilmu anu ku Allah diaturkeun ka mantenna, barokah ma'rifat, barokah musyahadah anu ku Allah tos diaturkeun ka mantenna, dihaturkeun deui ka urang sadaya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.